Sok ge kan tafsir ge. Geus sagi wae. Sekali bang pi. Kenal naon nih? Tapi kamari ka mana bingung kamari? Ya, santai. Al-Baqarah ayat 10. Tafsir Ma'alimut Tanzil fi tafsir wa ta'wil al-Bagawi. Penyakit yang dimaksud adalah keraguan dan kemunafikan. Kata marad pada asalnya adalah kelemahan. Tidak heran kalau keraguan seseorang pada agamanya disebut marad, karena keraguan melemahkan agamanya sebagaimana penyakit melemahkan kekuatan fisiknya. Kata marad pada hakikatnya adalah sesuatu yang merintangi organ fisik manusia sehingga membelokkannya dari fungsinya dan mencederai kerja organ. Lalu Allah menambahkan penyakit pada mereka. Karena Al-Quran ini turun bertahap, satu ayat demi satu ayat. Ketika mereka mengingkari satu ayat, maka kekufuran dan kemunafikan mereka semakin bertambah. Sebagaimana keterangan surat At-Taubah ayat 125. Bahan kamari teh ngabahas kelompok katilu anu kaum munafik anu aya di Madinah, mencaritana kamari secara singkat. Nah dilanjutkeun deui. Bahan kamari teh nu munafik mah dijelaskeunana panjangnya. Nepi ke ayat 20 di ayat kamari teh sabaraha poho deui? Ayat 8 gitu, nepi ke ayat 20. Kan orang mukmin mah kamari dijelaskeun ngan sakian ayat, nu kafir ngan 2 ayat, kamu kafir mah. Ieu mah loba gitu mah. Ya lanjutanana fi qulubihim maradun ya, di dalam kolbu mereka terdapat penyakit. Fazadahumullahu maradun, maka Allah menambahkan penyakit kepada mereka. Maksudna naon? Penyakit anu dimaksud di dieu teh lain penyakit organ biologi gitu. Tapi penyakit Batin. Penyakit lamun di urang mah disebutna penyakit hate maksudnya. Anu termasuk di antarana teh kemunafikan, keraguan gitulah. Iri dengki. Jadi kata marad atau sakit nah dina per eta bakal aya marad artinya naon di hadapna teh. Jadi secara bahasa mah eta teh penyakit atau kelemahan ya, kelemahan bisa penyakit. Lamun misalkan orang aya penyakit otomatis kan aya bisa ngalemahkeun fisiknya. Tah eta ge sarua ketika aya penyakit hate bisa ngalemahkeun tina kajernihan hate, terus tina kejernihan pola berpikir gitu. Nya diasumsikeunana fisik jeung non fisik gitu. Sarua lah. Mun misalkan paribasa sia teh gering hatena, si kalakuanna teh teu sebagaimana biasana gitu. Ngaruh gitu karena pemikiranana teu normal, teu sinkron gitulah. Organ fisik ari surat At-Taubah sok nondan cenah. Artinya langsung atau langsung artinya. Artinya, dan adapun orang-orang yang di dalam hatinya ada penyakit, maka dengan surah itu akan menambah kekafiran mereka yang telah ada dan mereka akan mati dalam keadaan kafir. Tah. Fazadahumullahu marada, maka Allah menambahkan penyakit kepada mereka. Dalam artian namun cek tafsir ieu nya pan tiap hari atau tiap periode non tiap waktu teh tambah ayatnya tuluy berangsur-angsur si Quran mah henteu geblol langsung ke sakitab gitu. Jadi semakin hari teh si orang munafik mah semakin bertambah penyakitnya teh, soalnya semakin banyak ayat yang harus mereka dustakan dan hianati gitu. Nu dimaksud ditambah enggak kumahanya. Urang keheul ka hiji jelema misalkan keur sakola ka rival urang, ka saingan urang. Ketika si rival urang sukses terus teh jadi KM, ranking kahiji, juara pidato, terus pertukaran pelajar, beki loba prestasi eta urang teh beki jengkel geuning. Tah kitu ditambahkan penyakitna teh Naruto Sasuke we nya. Sasuke Lain semata-mata ku Allah ditambahkeun penyakit tina hatena, tapi secara tidak langsung bertambahnya Al-Qur'an teh menambah jengkel hate manehanana gitu. Menambah banyak ayat yang harus dihianati gitu, diingkari gitulah. Ayat selanjutnya Mas. Non tafsir selanjutnya. Tafsir Kemenal RI. Nah,
akal pikiran mereka bertambah lemah untuk menanggapi kebenaran agama dan memahaminya. Anwarut lah mana? Iya. Anwarut. salah salah pura atau masa emosi. Penyakit di sini. Nah, kalau Mas kalau tengah-tengah gitu para orang. Kudu bitsumi Tafsir Anwarut Tanzil. Kan kuat cuy. Potong sensitif. Iya. Kapotong. Kakelet ku peto. Penyakit di sini adalah ini yang bedanya. Mutlaknya kamu apa? Maja di penyakit di sini adalah maja. Penyakit di sini adalah majas atas penyakit moral yang mencederai kesempurnaan jiwa. Hati orang munafik merasakan sakit terbakar atas kekuasaan yang luput dari mereka dan kedengkian atas kemantapan dan pengaruh kuat Nabi Muhammad SAW yang mereka saksikan hari demi hari. Oh, pula Mas. Jadi sama seperti itu tadinya. Jadi dimajaskeun atau dikiaskeun atau diumpamakan lah. Jadi disebut ditambahkan penyakitnya dalam hal ieu mah penyakit kebodohan, kedengkian, keburukan akidah nu karitulah. Terus anu tadi teh disebutkeun kan beki dia teh beki sukses tah dakwah Rasul teh. Umat Islam beki loba, terus daerah kekuasaan Islam beki loba. Tak beki jengkel mainna teh jadi penyakit teh bertambah otomatis gitu eta mah hukum alam. Lain dengan sengaja kalau Ditambahan. di kuaing teh henteu. Secara otomatis hukum alam gitu eta mah sunatullahna beki urang ningali jelema nu dipika ke urang sukses kan urang ge beki gonok gitu eta maksudna. Jadi geus teu adil menang si eta mah gitu. Karena naon? Karena aya penyakit hatena gitu. Jadi geus teu rasional we ningalina. Teu adil. Urang lamun geus geuleuh ka batur tah menilai si eta teh bakal moal rasional deui. Mesin kaausan keluar ti mana nya nu dikatuh gen. Ngewa we. Maka urang misalkeun lamun ayeuna mah beberapa golongan-golongan mun Islam teh keul ka ulama anu geus teu rasional urang memandang si ulama anu teh geus moal rasional deui. Suudon we. Suudon we. Bilang dia kurang teh dipikir ulang seberapa kali gitu. Termasuk si ulama anu ku urang dipikar resep Salah gen. geus bisa rasional otak urang gitu. Saya kebencian namanya. Hukum alam eta berdasarkan kebencian, Bray. Jadi ditambahan penyakit. Matak syaratna akal sehat mah urang kudu balance gitu. Mana Quran ge pode lah ayatna mah penting mah intina ketika kamu jadi hakim kudu adil gitu. Ke orang dibenci ataupun ke orang yang kamu sayangi kudu adil gitu. Itulah intina mah. Nya salah sahijina kunaon manehanana mata kitu hatena teh teu stabil aya penyakitan gitu. Tuh dan deui Mas. Allah menambah penyakit pada hati mereka melalui penambahan beban, pengulangan wahyu, dan pengulangan 4K terhadap Rasulullah dan sahabat. Yang dimaksud penyakit bisa jadi adalah ketakutan dan penurunan semangat di dalam hati mereka ketika menyaksikan kekuatan umat Islam dan bantuan Allah melalui penguatan barisan umat Islam dengan malaikat. Allah menaruh rasa takut di hati mereka dan menambahkan kelemahan mereka dengan pertolongan untuk Nabi Muhammad SAW dalam mengatasi para musuh serta perluasan wilayah kekuasaannya. Aya deui pendapat bahwa ditambahkeun penyakit teh salah sahijina keur mah gondok jadi ciut. Sieun gitu lawan besar teh jadi sieun tah. Kan anu normal makan normal kieu aja tah. Ketika aya penyakit manehna teu naon gondok jadi teu stabil kieu, kali mah ciut, teu pede, kali mah jadi ciut ele. Jadi ngarusak diri sorangan sebenarnya mah anu boga penyakit hate teh gitu. Dalam hal ini namun dina ayat Quran mah orang-orang munafik gitu. Bisa rek diambil pelajaran ke urang. Contohna misalkan orang pernah naon ka batur ye, nepikeun ka urang keheul sakeul-keheulna, nempo eta sukses urang keheul,
ketika si eta loba baladna urang jadi sieun. Kelas ciut gitu. Tah lamun ek diambil nya kumaha we contoh kehidupan sapopoe Jadi motivasi. gitu lah. Iya lah pernah tahu kalau. Gitu erek urang rek babaturan urang baturan si Abang. Bali. Acan Namanya Bali. punya dipacoknya. Eta mah musuk dari dalamnya. Sabenerna mah gitu. Anu kitu teh lamun memendam rasa kedengkian teh kalau urang nu pejetna sabenerna mah gitu. Mantap yang saya. Oh, lanjut. Pak Kongs, Pak Wahyu dan Tafsir Kemenag RI. Akal pikiran mereka bertambah lemah untuk menanggapi kebenaran agama dan memahaminya. Bahkan panca indera mereka tidak mampu menangkap objek dengan benar. Seperti yang diungkapkan Allah dengan firman-Nya. coba tangan. Buru-buru si Abi teh mau si Abi ya buru-buru. Teu kuat. Surat ke-7 ayat 179. Iya. lanjutkeun Tapi we. kamu ruluk tah ayat-ayat ka diurut. Dalam ayat ini dan ayat-ayat berikutnya Allah menerangkan sebagian dari sifat-sifat orang munafik yang melakukan tindakan-tindakan yang merusak, antara lain membantu orang-orang kafir, musuh-musuh Islam dengan membukakan rahasia kaum muslimin, mendorong orang-orang kafir segera menghancurkan kaum muslimin, mengadakan perjanjian kerjasama dengan melawan-lawan Islam, menimbulkan pertentangan dalam masyarakat, Anu Arab eta ya mah. orang-orang Islam agar meninggalkan Nabi Muhammad Sok. Oh, ya, siap. dan lain sebagainya. Dan naon dan eta dan. Siap. Lanjut. Surat Al-A'raf ayat 179 artinya, dan sungguh akan kami isi neraka jahanam banyak dari kalangan jin dan manusia. Mereka memiliki hati tetapi tidak dipergunakannya untuk memahami ayat-ayat Allah, dan mereka memiliki mata tetapi tidak dipergunakannya untuk melihat tanda-tanda kekuasaan Allah, dan mereka mempunyai telinga tetapi tidak dipergunakan untuk mendengarkan ayat-ayat Allah. Mereka seperti hewan ternak, bahkan mereka lebih sesat lagi. Mereka itulah orang-orang yang lengah. Yes. Tuh, cek aya tafsir anu ieu mah Depag RI. Tong boroning pancain naon? Anu bersifatna mental, non fisik lah. Mode pancain lain pancain naon? HP. Intelektual terus teh hate karitu fisikna oge atau panca inderana oge geus teu digunakeun sebagaimana mestinya saking ku geus merambat gitu rusak hiji rusak kabeh error ya. nempoga panon teu dipake nempo kana kabeneran gitu anu ditempo teh kasalahan teang gitu kajian teuing peureum aing mah lamun teu nempo kasalahan mah gitu. Termasuk bibirna lamun sakirana poe ieu can Ngomongkeun batur. Panggil kagorengan. kagorengan dan ngomong kagorengan kajian ting balam gitu maksudnya lebar ya aya kagorengan nu perlu di Omongkeun ini sekolah itu. Siap lomet urang. Itu nya Mencari infotainment kumaha eta? termasuk eta mah termasuk urang mah rating we ngobrolna. mending kene ngagobrolkeun kagorengan aya jelemana konteksna heureuy urang teu keeuh kasih ujung misalkeun sukuna badag padahal sukuna sering kumpage balad aing kan ku aing diomongkeun suku badag teh meh pika sirieun daripada ngomongkeun Tukang mau dinyisi ujung lah sukuna badag Kerekna 2. Sabelah. pokokna mah 8 guys. iya mah lain peda borak sok itu nya daripada ngomongkeun batu kagorengan batur untuk menghasut orang supaya benci mending kene ngomongkeun kagorengan tapi dipake seuri hungkul gitu wah teh wah benci wah naon gitu kali itu nama jadi tempo outputna naon gitu outputna meskipun orang ngomongkeun alus tapi outputna rek ngajatuhkeun eta gitu menang gitu Silakan 12 misalkan teh aya nu butuh gawean jadi supir toronton orang harus ngalus si Api ini si Api mah supir toronton 2 tah di kieu ku supirana gitu saking kolegena haluskeun kan eta mah kalejenana positif padahal mah teu gitu ketika dites kan kakak mawat teh bisa nyebut mawat toronton gitu semua dua mah Di legend kan. Siap. jadi anu non aya nu lebih perlu diperhatikan teh output tina obrolan orang naon kehalusan kagorengan eta we. Nah, ieu mah ceuk sebagian tafsir lah bahwa dikaitkeun kana tadi Al-A'raf bahwa jangankan hati nurani atau pikiran panca indera. panca indera oge geus teu digunakeun sebagaimana mestinya gitu.
Lanjut. Buka jantung tunggal. Tafsir Al-Misbah. Kolbu itu wadah. Bisa berisi ilmu, kesabaran, ketakwaan, dengki, iri hati dan lain-lain. Di dalam kolbu mereka terdapat penyakit, namun mereka tidak menyadarinya. Allah membiarkan mereka dalam kebodohan dan kesesatan karena mereka tidak mau menerima hidayah, sehingga bertambahlah penyakit itu akibat diabaikan dan tidak diobati. Berdasarkan sunatullah, penyakit bila tidak diobati maka akan bertambah penyakitnya atau bertambah parah. Kolbu Nah, cek Misbah mah hati itu saruakeun nya maknana bahwa hati teh adalah kolbu gitu. Perasaan. Jiwa lah, jiwa. Soul. Lain hati liper, Bos. Jiwa teh sebagai wadah gitu. Arek dieusian ka gorengan, dieusian ka alusan kumaha urang eta mah. Bebas milih nu mana. Lamun dieusian ka gorengan beureun kana jadi virus, jadi ngakarasa segala rupa. Kana emosian, hampang leungeun. Mun urang marada berat da. Gede. Jadi nyeri jiwa. Gua dieusian lagu gorengan lah, kukuluban euy. Ya. Susupanan gitu ya. Nah, Jadi apa lagi? Nyeri jiwa. Haha. Mantap. Oke. Nyeri jiwa. Oke. nah jadi pohon dia yang naon ini. Lain kira acan tadi. Oh, jadi ilustrasi nama kieu kunaon aya fazadahumullahu marado, Allah menambahkan penyakit mereka. Lain Allah nambahkeun siapa Aisyah tambahan penyakitna karena tapi secara hukum alam atau sunatullah lamun nu gering tadi obarannya otomatis tambah parah gitu. Jadi Allah teh menambahkan dinya teh kanon lain nambahkeun tapi geus ngajieun eta tah siklus hukum alam. Komplikasi yang dibuat sorangannya. Heeh. Nu dibuatku sorangan. Ya. Secara syariat mah dijieun ku sorangan ka bodohan teh tadi siga penyakit tadi ubaran ya tambah parah. Kan secara hakikat anu nyieun sunatullah kan Allah gitu. Jadi lamun secara akidah mah anu nyieunna emang Allah gitu, yang menambahkan teh. Tapi ente dalam arti menambahkan siga siapa bodoh poin tambahan PR jadi 20 misalkan nu tadi 10. Itulah. Tapi dengan menjian sunatullah eta Allah saya tidak langsung telah menambahkan. Terus kolbu melahirkan perasaan melahirkan iman dan akhlak. Iman tempatnya dalam kolbu. Oleh karena kolbu, orang munafik itu sakit atau rusak, sehingga mereka tidak mau percaya kepada risalah Rasulullah, bahkan tega menipu atau mengkhianati Rasulullah dan umat muslim. Penyakit itu ketidakseimbangan. Nah, kolbu melahirkan perasaan, yang perasaannya tina jiwa namanya. Tah perasaan melahirkan iman. Jadi iman teh kapokuat paketna jeung jiwa gitu, jeung perasaan jeung kolbu. Lamun hatena keur gering nya hese meunang kaimanana gitu. Siga ilustrasi anu pas pertemuan mimiti masih aja nyempertikeun anu bisul naik mobil Lamborghini anu jokna teh empuk gitu. Angeret teu ngeunaheun lain mobil anu goreng. Urangna aya penyakitan gitu, aya bisulan. Nah, seperti gitulah. Jadi inti nama aya sesuatu anu psikologuna teh jadi teu rasional gitu. Jadi teu ajeg, jadi teu seimbang. Rusak gitu. Lamun teu diobatan beki parah gitu salah-salah. Kalau geus mere hidayahna ditolak, ya apa boleh buatnya silakan, itu sunatullahku, itu hukum alam, silakan jalani gitu. Jika borok di garo. Ya. Eta mah borok di garo. Mantap. Siap. Atau bogar, borok di garo. Goro di toko. Siap. Mantap. Mantap. Kok lanjut ayat 11. Ayat Al-Baqarah ayat 11. Tafsir Kemenag RI. Bila mereka dinasihati agar meninggalkan perbuatan yang menimbulkan kerusakan di bumi, mereka selalu membuat dalih dan alasan dengan mengatakan bahwa mereka sebenarnya berusaha mengadakan perbaikan. Mereka bahkan menganggap apa yang mereka kerjakan sebagai usaha untuk kebaikan orang-orang Islam dan untuk menciptakan perdamaian antara kaum muslimin dengan golongan lainnya. Mereka mengatakan tindakan-tindakan mereka yang merusak itu sebagai suatu usaha perbaikan untuk menipu kaum muslimin. Guys. Tafsir Al-Misbah. Lanjut. Oke, hiji lah. Mantap.
Jadi si Mas Sudang. Jadi si Mas Sudang sih lagi tarik teuing wacana. Ya gas pindah ayatnya anu kahiji mah kunaon ayana orang ayam munafik teh geuning anu minggu kamari tadi jelaskeun kusabab aya penyakit hatena. Terus cerita deui teh. Wa iza qila lahum la tufsidu ketika dikatakan kepada mereka kamu jangan merusak fil ardi dalam bumi qalu inama nahnu muslihun mereka berkata urang mah nu nyieun kamaslahatan puguh cenah manehna padahal kelata mana bi teh kieu lah nya urang erek nyebutkeun hiji negara teh bisi pajarkeun Konoha we lah. Orang jerok ka kono. Amero. Siap. misalkeun nya si negara eta teh sok negara api lah sok nyieun sok ngajajah batur gitu sok nyieun karusakan di negara batur nyieun perang di negara batur ketika dikritik nah mana nyieun perang di negara batur urang mah rek nyelamatkeun negara ieu tina di kediktatoran presiden negara itu gitu. Jadi ketika mereka melakukan kerusakan arti meureun nah. Nya. Ya. Urang mah justru rek ngarindungi negara ieu gitu. Padahal mah sama saja non bedana jeung teroris itulah kasarna mah. Lamun Inggris jangan saya kumaha. Nya teuing Inggris mah. Kita maksudna teh kan posisinya teh tetep ngajajahnya minta upeti, tapi posisinya si wargana teh dimakmurkeun gitu. Eta kaasup kana eta lain mun dicontohkeun ka ayat eta bisa teh. Si eta kan alibina Beda mah. deui. Oh beda deui. Kan ieu mah jeung karusakan eta mah kerja sama. Mimicina mah ngajajah sarua. Nya kan dieuna mah kerja Gitu sama. kayak pajak aja aja. Kerja sama eta mah ieu beda deui. Aya naon nota kesepahaman. Amerika jeung Afghanistan naon nota kesepahaman. Eta mah murni perang kan? Perang. Nya berarti Teroris lamun eta mah geus jeung puguh. Inggris beda case-nya. Beda. Oh iya. Mantap. Keste mah. Lain pajak, ini pajak mah wajib negara. Tahu beda di negara Indonesia. Ya lah. Cek teori orang sebutkeun teori konspirasi we. Si Farhan teh presiden Afghanistan. Di Afghanistan loba minyak. Urang Amerika butuh minyak, hargana mahal meuli ka Arab mah. Sia negarana biasa-biasa saja gitu. Aing murah si Uju, jeung mana jadi teroris, mana kudu ngakudeta si Farhan. Kudu jadi oposisi, tayangan masa sing loba-lobana. Kumaha cara nama bebas erek make ayat Al-Qur'an, erek make duit, erek make naon puguh mah maneh kudu loba masa kurang dikirim senjatana tah. Geudeg-geudeg si Fardan. Si Mas geudeg-geudeg si Fardan. Geudeg atuh mah. Contohkeun Oh contoh nama ISIS ke Turkinya gitu lah. Ku si Fardan dilawan si Mas teh tah urang selaku negara didaya, naon maneh ngajaj naon memperlakukan warga negara dengan seperti itu gitu. Tentang HAM. Urang datang atas nama HAM. Pemerintah ini sudah dolim kepada masyarakatnya gitu. Sebenarnya saya ngarukan kerusakan teh urang gitu kan. Urang berdalihna justru aing mah nyieun kamaslahatan ngalundungi si Mas dan obod-obod gitu. Konspirasi. Gitulah. Eta mah naon ngaranna teh? Ngan saukur perumpamaan. Bener henteu maksudna kitu teuingnya urang mah teu bisa menyimpulkan. Ngan orang muafrik zaman baheula kitulah kurang lebih gitu. Itu jangan saya ngarusak alam atau ngarusak tatanan batur. Oke, aya deui aya nu maksud ngarusak teh naon gitu. Siap. Oh, anu al-misbahi tah. Hiji, dua, jalan atuh aduh teu kuat ieu. Tafsir Al-Misbah. Apabila salah seorang yang telah diberikan petunjuk oleh Allah berkata kepada orang-orang munafik, janganlah kalian membuat kerusakan di atas bumi dengan menghalang-halangi orang yang berjuang di jalan Allah, menyebarkan fitnah dan memicu api peperangan. Mereka justru mengklaim bahwa diri mereka bersih dari perusakan. Mereka mengatakan, sesungguhnya kami adalah orang-orang yang melakukan perbaikan. Itu semua adalah akibat rasa bangga diri mereka yang berlebihan. Bumi ini diciptakan dapat berfungsi dengan baik, merusak di sini bermakna melakukan kegiatan. Yang deui teh. Kepotong. Oh, ya siapa? Nah, kapotong nih. Bangka. Yang dapat merusak fungsi yang semestinya sehingga tidak dapat bekerja sebagai mestinya atau merusak manfaat yang seharusnya dapat diambil menjadi tidak bisa. Tah jadi merusak di dieu
pokokna mah sakur-sakur anu ngarubah sesuatu tidak sebagaimana mestinya, ngarusak naonnya Hutan digunuli penambangan pasir itu gunung gitu. Iya gitu. Misalkan Indonesia teh geus boga negara laut jeung negara agraria misalkan. Kabeh Indonesia erek dijieun perkotaan, pabrik dan perumahan. Eta teh geus mencederai fungsi Indonesia sebagai secara geografinya lain secara Oksigen dunianya itu. soalnya ngaruh gitu. Oke, lumayan dikit aja. Oke, PowerPoint. Ayeuna loba bencana alam model urug segala rupa eta teh geus boga daerah eta mah emang keur pertanian gitu. Dijieun perumahannya bakal hukum alamna bakal berlaku gitu, bakal urug ka kumaha ge bakal amblas gitu. Eta lamun secara geografinya aya di secara ekonomi siga kumaha lah. Tayangane contohna masing-masing. Secara politik, secara naon gitu. Jadi anu merusak teh anu kuduna ieu dipake ieu jadi dipake ieu gitu tak dalam segala rupa we eta mah gitu. Tidak dalam mestinya meureunnya atuh. Kayaknya betul pakai dahar adanya. Bisa tuh. Bisa ya. Lamun Bisa betul aya lagi. ada berlebihan mah bae aya. Kan ya berlebihan. Aya berlebihan mah segala gitu menang. Cinta ge ulah berlebihan. Silakan. Mantap gitu. Siap. Ulah kembung. Silakan bener. Bener. Yang berlebihan mah segala rupa ge. Walaupun hal bagus. beda pada izin di orang Rokok mau butuh. Siap teh naon dah. Berlebihan. ngilang tinggal tuh bisa bukain Kan eta mah Baraya abdi mohon izin pada pamit payun. Mantap. Urang teh aya obrolan. Mun si pada baik urang ge balik. Oh. Ya bojo abdi ngawe. Siap, siap. Nah, ada ieu kurang madan. Badan ke jalan mana eta kan itu? Iya enak Oh, jaket. sigat deh. Dua teh nyenak kasur, siap. Terus merusak manfaat yang seharusnya bisa dicokot gitu ngarusak naonnya. Hiji tangkal, tagis bagus si tangkal teh erek dialap manfaat teh buahna dar dijadikeun palang misalkeun teh, dijadikeun naon atuh balihon kitu geuningan. Pokona mah dijadikeun ieu we naon pondasi we geus puguh tangkal anu dialana teh buahna gitu, lain tangkal sebagai pondasi, lain tangkal sebagai pagar gitu. Contohna lah eta malah. Terus ayat non slide selanjutnya. Tafsir Anwarut Tanzil wa Asrarut Ta'wil Al-Badawi. Al-Fasad adalah keluar sesuatu dari garis lurus. As-Salah adalah lawan dari kata Al-Fasad. Kedua kata ini bersifat umum mencakup kandungan segala bentuk mudarat dan maslahat. Tindakan kerusakan kelompok munafik adalah upaya mengobarkan perang dan fitnah dengan membuat tipu daya untuk umat Islam dan berkomplot dengan orang kafir serta membuka rahasia umat Islam di tengah mereka. Tindakan seperti ini membawa mafsadat di muka bumi bagi manusia, hewan, dan tumbuhan. Tindakan kerusakan lainnya adalah perbuatan maksiat secara terang-terangan dan tindakan penghinaan terhadap nilai-nilai agama. Pelanggaran dan keberpalingan dari ajaran agama melahirkan kekacauan dan huru-hara serta merusak tatanan dunia. Kami hanya membuat kebaikan maslahat. Mereka mengatakan demikian karena tindakan mafsadat itu terbayang sebagai kemaslahatan di kepala mereka. Hal itu dapat terjadi karena adanya penyakit di dalam hati mereka sebagaimana gambaran surat Fathir ayat 8. Artinya apakah orang yang terperdaya oleh setan menganggap baik pekerjaannya yang buruk lalu dia meyakini pekerjaan itu baik, sama dengan orang yang tidak terperdaya oleh setan. Kalau muntina tafsir ieu mah lebih ter non Perinci. lain lebih mengerucut kasus nate bahwa jangan melakukannya ketika mereka dikatakan jangan melakukan kerusakan teh dalam artian memerangi umat Islamnya dengan cara jadi mata-mata membacakan rahasia gitu. Lebih ter iyalah naon atuh lain terperinci. Lebih spesifik nuduhkeunna kadinya karena kasus eta gitu. Jangan membuat kerusakan teh di dinya maksudna gitu. Terus selanjutnya Tafsir Munir Wahbah Az-Zuhaili
Ibnu Katsirin, Ibnu Katsir. Siap. Siap. Oh. Tafsir Ibnu Katsir. Mufsadat itu adalah kekufuran dan perbuatan maksiat. Mengutip Abu Aliyah yang menafsirkan ayat ini. Jangan kalian bermaksiat di bumi. Tindakan mufsadat orang munafik adalah kedurhakaan kepada Allah. Orang yang mendurhakai Allah atau mengajak orang lain untuk bermaksiat kepada Allah, maka sungguh ia telah berbuat kerusakan di bumi karena kemaslahatan bumi dan langit terwujud melalui ketaatan kepada Allah. Sebagaimana pendapat Rabi bin Anas dan Qatadah. Ibnu Jarir mengatakan orang munafik berbuat kerusakan di bumi melalui kedurhakaan mereka kepada Allah. Tindakan pelanggaran yang dilarang kepada mereka lantaran kewajiban, keraguan mereka pada kebenaran dan keyakinan agama yang menjadi tumpuan penerimaan amal. Penipuan mereka terhadap orang beriman dengan pengakuan yang tidak sesuai dengan keraguan dan kesangsian pada batin mereka, dan menolong mereka yang mengingkari Allah, Alkitab dan para rasulnya dalam memusuhi orang-orang beriman ketika mendapat kesempatan. Itu semua bentuk tindakan kerusakan orang munafik di bumi, tetapi dengan titik-titik. Dengan naon kayak? Tetapi Iya mah lanjut lah. Iya non geus dijelaskeun kabeh euy. Langsung ayat Orang rada lieur. ayat 12. Hai, Oba Zuhaili. Absira Munir. Munir Wahabah. Larangan untuk tidak membuat kerusakan adalah larangan untuk berbuat sebab-sebab yang membawa kepada kerusakan dalam bentuk provokasi agar kekacauan terjadi. Pembocoran rahasia orang beriman Madinah kepada orang kafir Mekah. Membuat propaganda kepada orang kafir Mekah untuk menyerang orang muslim Madinah. Tindakan menghalangi orang lain untuk mengikuti Nabi Muhammad SAW. Nah, iya mah geus Kufur serta upaya menghalangi orang lain dari jalan Allah. Dari jalan Allah. ieu mah loba-loba kasusna diurangnya nya ulah jadi provokator eta nu merusak teh. Eta rusak mah provokator aslina so. Provokator ngapropagandanya. Erek tina demo, erek tina ya supporter jeung supporter ribut gara-gara saha? Provokator anggarkan aya nu hiji anu hiji ngalungkeun naon, nu lainna di situ. Ta eta nu jeung mapsadat teh nu provokator aya nu curhat. Ini urang euy. Misalkan teh urang ditipu ku si A euy, beak saanu. Goblok gitu mah. Ngayu ku aing di baturan. Erek iraha rek di mana? Di lawanan ku urang. Si eta memprovokasi lain menengahi gitu, lain cari solusi, tapi cari masalah baru. Anu kitu nu mapsadat teh gitu. Jadi lamun aya jelema anu percaya ke urang yang ajang dipenta pendapat, dipenta curhat. Ulah kena urang karunya atau provokasi ieu. Tapi naon alusna keur si ieu naon ieu? Nah digelutkeun atau dibere solusi nu lain gitu tah. Nah dipanasan atau mending keneh geus mah orang ieu heula urang tanyakeun ka si itu kumaha sabarna kieu-kieu. Jadi dua sudut pandang mendingin ulah di hiji sudut. Ulah misalkeun teh ini urang geus ditipu ku si itu kieu misalkan beak duit sabaraha juta. Nu kitu mah geus lain ieu euy ranahna. Ayo urang laporkeun langsung ka hukum BAP segala rupa bajing can jentre gitu. Jadi urang lamun erek bela, erek pro kasih A anu kurang dianggap balad, carana ulah dengan mengiyakan si eta meskipun salah gitu. Lamun bener mah nya sok wae iyakan. Lamun misalkeun teh kira-kira pibahayaeun mah tatar heula gitu. Urang natar teh lain berarti tidak tengah gugu justru karena urang bela, karena urang nyaah gitu. Nepikeun ka nyieun masalah nu anyar deui gitu. Sehingga tuluy masalah teh muir deui ieu geus can beres neang di nu anyar. Nah geus asup kana circle pertarungan, nu teang teh masalah lain solusi gitu. Telusna nepi ka ira ge neang disalahna si ieu naon, sahana di si ieu naon gitu. Lamun dina pertarungan mah cari kesalahan supaya orang menang kan gitu. Lamun main bal dina tinju sarupa ge neang kesalahan musuh kan. Tah urang ge keur pertarungan gitu lah misalkan teh. Corona sih. Bau. Tah ieu ya, ieu provokator. Ya contoh. Ya. Gitulah benernya. Atawa orang menghalangi seorang anu erek berbuat baik, anu erek tobat misalkan teh.
Urang mainna geus ieu geus eureun mabok hayang ieu lah. Iya aya sebotol. Ke heula tuh. Ora keneh tuh, ora terakhir dah. Si eta goblok jelema teh gitu tah. Provokator. Ayo lagu lagi. Provokator. Mas tahu HP-na sih Mas. Mas ya, lanjut deh. Oh, ngudeling. Iya, main nih. Kurang teka foto. Bos di jauh. Karena kelakuan mereka tafsir Kemenak RI. Karena kelakuan mereka yang selalu menampakkan keimanan dan menyembunyikan kekufuran serta menganggap kerusakan mereka sebagai kebaikan. Allah mengingatkan orang-orang mukmin agar tidak tertipu dengan itu semua. Ingatlah, sesungguhnya mereka lah yang berbuat kerusakan. Diri mereka telah rusak karena keyakinan yang batil dan perbuatan yang jahat. Mereka pun telah merusak orang lain dengan menyebar fitnah dan memicu konflik di tengah masyarakat. Tetapi, karena hati yang telah tertutup dan rasa bangga diri yang berlebihan, mereka tidak menyadari kerusakan tersebut dan akibat buruk yang akan menimpa mereka oleh sebab kemunafikan. Me kaharti maksud teh gen aya ikan ayat baru 12 artina Non? Ayat 12. Ya. Saacana nya kan nyaritakeun orang munafik minggu kamari kunaon manehna kitu pikul bihi maradun di rahmatnya ada penyakit. Terus lamun di papatahan maneh tong kitu justru aing manyeun kealusan caritana teh kitunya enan anu ayat 12 naon ge caritana. Ingatlah sesungguhnya merekalah yang berbuat kerusakan, tetapi mereka tidak menyadari. Nah, jadi ku Allah teh diingetkeun ka orang-orang beriman teh. Orang-orang beriman, bisi maneh kutipu muslimat orang-orang munafik. Sing ingat bahwa orang munafik mah di jerona nenon di hatena aya penyakit manehna keur berbuat kesalahan. Kamu jangan tertipu daya gitu. Kena musuh palinter orang bisa dibobodo. Ulah kena musuh orang lebih beunghar, orang bisa dibeli gitu maksudnya. Ketika benar ya benar, ketika salah gitu. Itulah. Jadi ulah kena Amerika didaya teroris mah ngaruh Islam gitu. Lamun cek non muslimnya merendah orang mah aya sentimental agama gitu. Sakuma pajetna oge anggar urang teu ngeunah kan disebut teroris meskipun gitu tah aya teroris. Ketika non muslim moal wani nyebut Amerika teroris gitu. Ku sabab naon geus disamarkan antara lain mainna pinter kebenaran yang kesalahan bisa dibalut dengan bungkus yang lain gitu. Das kira aku mau ge lamun cek menurut teori anu eta anu caritakeun Amerika ngelakukan kitu teroris atuh Amerika teh naon bedana gitu jeung teroris anu di sorban sarua make senjata ngabunuh sarua nganta dibalut kieu sehingga banyak orang yang terpengaruh bahwa anu terorisme Islam Amerika mah penyelamat gitu. Kamu jangan terperdaya, ingat kalau teh mereka mah hatena ke aya penyakitan teu normal gitu perbuatanana anu goreng bisa jadi akun alus jadikeun goreng man teu dikulub deui naon aja Tafsir Ibnu Katsir. Pengertian ini dikatakan oleh Ibnu Abbas sehubungan dengan firman-Nya. Wa iza qila lahum la tufsidu fil ardi qalu innama nahnu muslihun. Yakni sesungguhnya kami bermaksud melakukan perdamaian di antara kedua golongan, yaitu golongan kaum mukminin dan ahli kitab. Akan tetapi anggapan mereka itu dibantah oleh firman-Nya. Ingatlah sesungguhnya mereka itu orang-orang yang membuat kerusakan, tetapi mereka tidak menyadari. Dengan kata lain, dapat diartikan hanya saja hal yang mereka diduga sebagai perbaikan dan perdamaian. Berdamaian itu justru merupakan kerusakan itu sendiri. Tetapi karena kebodohan mereka tidak merasakan hal itu sebagai kerusakan. Dalam tina kasus zaman Nabi Muhammad mah jadi kan di Madinah teh kamari dicaritakeun aya Nasrani, aya Yahudi, aya Asep Baduy, Arab Baduy, aya umat muslim gitu. Aya suku asli dinya. Tah ketika kaum munafik asup ka ahli kitab kieu, ka muslim kieu,
misalkan teh dicurigai naon maneh ka ditu ngomong ka dieu ngomong urang mah kerek mendamaikeun ye misalkan teh mun aya masalah ekonomi urang keur ngadamaikeun supaya ieu balance ekonomi keur ngomongkeun hukum urang keur ngadamaikeun supaya si ieu teu fanatik karena alul kitab si ieu teu fanatik karena Islam diingatkeun ku Allah sing ingat teh eta mah orang-orang munafik geus buguk eta mah tipu muslihat gitu. Jadi ayat sebelumna menerang non manehna menolak disebutkan merusak teh justru orang menunjukkan kebenaran dan dia selanjutnya diingatkan nih ku Allah teh yang sampai tertipu daya orang tipu muslihat mereka gitu. Tapi secara kasat mata mah hesenya Non nyirikeun anak gitu orang-orang yang munafik seperti itu gitu ngajian tipu daya tuh eta ge dina Quran kan diperingatkeun teh ku Allah gitu secara orang-orang namun secara kasat mata teu apa gitu nyaman cek kamari ge aya ciri-cirina lain ngan di ciri-cirina hungkul jadi Allah teh turun ke Nabi malaikat Jibril malaikat Jibril ke Nabi Muhammad mane ulah tertipu daya ku orang-orang munafik sakit tuh Rasul mah tadi disebutkeun ngaranna saha ngan aya meuseukeun teh laporan Rasul si ieu diduga kieu waspadai geus gitu lamun kaciri naon di tangkap tangan teh no OTT karek dunia diambil tindakan gitu prosesnya orang ngaduga boleh ngan ulah nyebarkeun praduga urang ka batur gitu aing mah curigasi itu teh euy misalkeun teh teroris sikina ya opat kalecina mereka di kaleci ya opat eta mah sigana tah eta geus asupna kana gosip gibah gitu meskipun disebarkan secara praduga gitu memungkinkan cukup kan orangnya sorangan gitu anu gitu mah orang bisa bebas ngomong nggak seukur di pengadilan orang sebagai saksi gitu ntar itu mah terus ada dewa terakhir non orang mereka adalah golongan yang telah dikuasai oleh sikap ingkar atau kufur hingga hati mereka seolah tertutup oleh sekat yang tidak akan pernah dimasuki sesuatu pun pendengaran mereka terkunci hingga tak sanggup mendengarkan kebenaran. Penglihatan mereka terhalang hingga tak mampu melihat tanda-tanda kekuasaan Tuhan yang akan menuntun kepada keimanan. Oleh sebab itulah mereka pantas menerima siksa yang keras. Ada orang bodoh yang menyadari kebodohannya. Ada juga orang yang bodoh tapi dia tidak menyadari kebodohannya. Yang kedua itulah kebodohan orang munafik. Gimana tadi contohnya Al-A'raf boga hate tapi teu dipake ajang naon boga panon teu dipake ajang nempo naon karitu siga urang lamun ngadengekeun obrolan atau pembelaan dari orang yang tidak sukai urang pasti tutup kuping sageun jelema anu keul ka Jokowi ngomong naon tutup kuping jelema anu keul ka oposisi ngomong naon tutup telinga gitu. Jadi si cirina teh geus tidak sehat artinya bonge tidak digunakan sebagaimana fungsinya sebagai non sebagai alat pendengar gitu ngadengikeun kesaksian ti dieu kumaha gitu kan ku sababnya ya penyakit teh nang tutup tangan we kieu nutup ceuli gitu lain ti kelompok urang tutup tangan lain ti orang yang aku sukai itu salah gitu itulah kasar nama nya meureun nya ieu malah sakali deui carita zaman baheula perjuangan Rasul ketika dakwah di Madinah panggih jelema-jelema anu model kadieu gitu tah model siana ngan anu kudu jadi naonnya pelajaran ke urang mah zaman di Mekah geus puguh kan anu boga kuasa nyerekel pedang aing mah musuh maneh diudag disiksa sebagian sahabat Rasul. Zaman Madinah tah si jelemana zaman rada modern, pemikiran rada maju, tipu muslihat, terus teh jadi musuh dalam selimut, yang taktik. Tapi kok bisa Nabi Muhammad menang gitu dalam artian cara politik menang, ekonomi menang, militer menang. Ku cara naon sih Nabi Muhammad bisa menang gitu tah. Anu kudu jadi di pelajari kurang gitu. Kunaon teh? Ku tauladan eraeun sorangan kami oge. Nabi mah perang ketika nyawa diancam.
Nah, nyawa umat muslim diancam perang hayu. Si eta mah geus teu bisa diajak kompromi nu kitu mah. Siga aya binatang, lamun masih kena bisa hush. Geus. Lamun geus nyerang, geus erek kieu, wayahna eta mah urang membela diri gitu. Aya orai sakeun teh. Orai. Ya. Lamun geus nyerang teu bisa digebak urang naon, wayahna ku dipaehan eta mah gitu. Dalam lain berdasarkan karena si eta teu daek asup Islam, tapi geus mengancam nyawa jeung lamun ieu mah kemaslahatan lah gitu. Tapi selalu menang. Selalu menang ku paribasa anu jago teh lain anu orang jago teh lain anu jago gelut gitu. Kalau kakadek. Tapi anu manehanana mata teh dikadek ku batur. Mata teh dikadek ku batur kumaha gitu. Bager bisa kena jelemana. Care lah. Tara nganyeri siapa nganyeritakeun aing. Oh, menang. Jelema anu jago mah nu kitu, Mas. Saya jago-jago si Arnold anggar aya paehna gitu digebugan. Tapi misalkan teh sodik, tara neungeul batur. Si nganyerek sok tutulung misalkan teh tara sok menyenangkan orang lain. Saha norek neungeul si Sebuhi. Tah anu jago teh Sebuhi sama nama. Sakeul ato nih. Teu wani. Intina mah naon kan? Supaya orang tidak dilukai kan. Carana erek orang bager atau orang mawa bedog, pilih nu mana gitu. Anu terbaik mah nu ieu tah. Anu mau bedog mah aya kalana di bedog balik gitu. Tapi nu jelema nu bager saha nu rek ngadek. Kecuali kakadek, kakelet ku peto. Betul, siap. Nah gitulah Nabi Muhammad mas. Si Ali Jaber itu. Eta mah di luar konteks. Siap. Nyata salah sajina contoh eta gitu misalkeun. Sok anu nusukna rek wani nusuk deui mah. Cadu aing mah kakak jadi muridna sok. Nah, Lamun dibalasna dengan begitunya aya orang menyakiti. Prosesnya secara hukum gitu, da orang negara hukumnya prosesnya. Dalam artian lain supaya si eta menang balasan tapi supaya hukum tegak gitu. Jadi teu sanggeunana jelema jerak aya efek jerak. ada si ieu mah naon tara naon ieu tusuk-tusuk eta. Henteu gitu tah aya pangaremna lah. Efek jeraknya. Nya meureun anu sesana nya ciri-ciri orang munafik siga kitu meureun. Urang kumaha engke bisi papanggih jeung jelema nu dicurigai kudu kumaha. Jeung nu lebih penting mah urang bisa jadi jelema nu kitu kade gitu. Ka eta nu penting. Itulah. Bener. Zaman deteksi batu paling antisipasi jatuh ada orang. Lamun teu antisipasi sapi. Siap. Da antisi domba mah eueuh nya Mas. Lobana jadi minal komil kafirin. Siap. Mana teh ada lagi? Naon ya sih munafikin. Karena orang Munafik salah sunun.